kita sepi, hati kita panas, ketenang, stres, hareudang, hareudang, hareudang. Manusia hidup di alam dunia pingin bahagia, bagja, hayang senang, upami kabagjaan, kebahagiaan bisa dibeli, pasti bakal diborong ke orang-orang yang punya duit. Urang nu teu boga duit moal kebahagiaan teh diborong kuno boga duit. Ya Bang. Kalau kebahagiaan itu bisa dibeli, maka kebahagiaan pasti diborong oleh orang-orang kaya. Dan kita yang tidak kaya, tidak punya duit, tidak akan mendapat kebahagiaan. Ya mah kudu campur bahasa Inggris ya. Kalau kebahagiaan ada di suatu tempat, kebahagiaan aya di hiji tempat, pasti orang-orang pergi ke satu tempat lu yang sebelahnya akan kosong melompong. Pasti wilayah teh berat sabelah. Benar itu teh. Kalau kebahagiaan ada di satu tempat, pasti orang-orang akan pergi semuanya ke tempat itu, dan di sebelah sininya pasti akan kosong. Kalau kebahagiaan itu ada di orang-orang yang pintar, pasti anu bararodo tidak akan mendapat kebahagiaan. Kalau kebahagiaan itu ada di orang-orang yang kaya, maka orang-orang yang miskin tidak akan dapat meraih kebahagiaan. Di mana atuh kebahagiaan? Kebahagiaan itu bukan dari harta, kebahagiaan itu bukan dari pangkat jabatan, kebahagiaan itu tidak bisa dibeli, kebahagiaan itu tidak ada di suatu daerah, tapi kebahagiaan ada di 3 tempat. Naon wae atuh? 1, qalbun alimun. Kebahagiaan itu ada di hatinya orang yang pintar. Bukan pintar otak, sekolah di SD sampai ke perguruan tinggi sampai gelar prof. Tidak sedikit orang yang pintar otak, belum tentu mereka itu bahagia. Bahkan tidak sedikit orang-orang geus boga pangkat titel prof datang ke ustad, ke kiai, bahkan ke syekh mursyid hoyong bunga. Hayang tenang, hayang bagja, berarti kebahagiaan bukan di sini. Kam min sahsin mata aliman wa qama fi kuburihim jahilan wa fasikon. Tidak sedikit orang yang pintar, calakan ilmu nama luas, jago bahasa nama segala bahasa, pinter pidatona, katalar kitab,
Wa qama fi kuburihim, tapi bangkit mereka di kuburnya jahilan wa fasikon, bangkit dalam keadaan bodoh kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebaliknya, wa kam min sakhsin mata jahilan, tidak sedikit orang yang bodoh, bahasa Arab teu bisa pidato, teu bisa bahasa Inggris, teu bisa nalar Quran. Wa qama fi kuburihim arifan billah, tapi bangkit di alam kuburnya menjadi orang yang kenal kepada Allah. Pilih mending mana? Mending pinter tapi bodoh di akhirat, pinter tapi ka neraka, mending bodoh tapi ka sawarga. Pinter ke surga. Oh, pilihan ya. Pinter ke sawarga. Buat pinter. Jadi kebahagiaan ada di mana? Qalbun alimun, hati yang pintar. Pintar dari apa? Pintar hatinya selamat dari apa? Iri dengki, dendam, sarakah, gede ambel, keheulan, teu sabar, eta salamet didinya, insyaallah tenang bahagia. Coba we kurang tapakuran, kita tapakur. Bukti orang yang memiliki sifat ini dengki pasti tidak akan bahagia. Selalu saja hidupnya panas. Kita punya toko, orang lain punya toko yang lain banyak konsumennya, pembelinya, toko kita sepi, hati kita panas. Ketenang, stres. Hareudang, panas. Sugan teh amat teh abang lu kitu. Eko Ustaz Ipan kajarkeun. Naon sababna panas? Istri yang memiliki sifat kotor, hatinya kotor, memiliki rezeki. Tuh lihat, Mas tuh lihat, Kang tuh lihat. Orang sudah nikah, baru aja nikah, tuh rumahnya besar. Masa kita sudah bertahun-tahun rumahnya reot kubilik. Tuh lihat istrinya, gelangnya sampai siku. Masa ini gelangnya gelang karet. Batur gelangna sampai kasiku, ari ieu gelang karet. Tuluy we ngarecokan ka saha? Salakina stres, moal tenang, dan sebabna hatinya kotor. Hatinya kotor. Hati yang pintar, hati yang jauh bersandar kepada selain Allah itu akan hidupnya tidak akan tenang. Contoh, tenanglah kita mah di rumah tangga pasti bahagia. Kenapa? Karena kita punya perusahaan. Bersandar kepada perusahaan. Tenang we, da urang boga warung. Tenang we, urang boga pabrik. Tenang we, urang boga sawah 10 hektar. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, orang yang hatinya bodoh bersandar kepada selain la ilaha illallah, hidupnya tidak akan tenang. Tenang aja, kita punya warung rame, konsumen hanutun, ada bari dudurukan. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, tetangga kita ada lagi yang buka toko. Udah mulai toko kita sepi, toko tetangga rame, mulailah hati hareudang. Wah, cai. Panas. Kenapa? Bagaimana saya mau menyekolahkan anak, bagaimana saya mau membayar SPP, bagaimana saya akan makan kalau usaha sepi begini? Nggak tenang. Apa
Apa sebabnya? Bersandar kepada warung. Tenang saja, kita punya sawah 10 hektar. Wih, peteng-teng. Asa panggagahna pasti bahagia di rumah tangga. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun mulai kemarau panjang. Halodo panjang. Gimana? Sawah garing kieu mah euy. Mau makan bagaimana? Anak dahar kumaha rek nyakolakeun budak kumaha lamun sawah garing. Irupna jadi kumaha? Hareudang. Jadi judulnya ieu mah hareudang. Lampuna gede teuing. Kipasna di ditu sudah di pojok. Kenapa? Karena bersandar kana eta ka sawah. Lamun urang nyarande kana tihang sieun naon? Runtuh, tapi lamun urang nyarande kana korsina sieun. Misalkan urang nyande kitu kana kursi, sieun labuh korsina, tapi lamun kursi urang keur cicing kursi disanandekeun ka urang, sieun moal. Lain urang nyarande kana kursi, lain urang nyarande kana tihang, lain urang nyarande kana harta, tahta, pangkat, jabatan, tapi urang mah lain nyarande kadinya. Jadi atuh kumaha agar kita teu stres, teu bingung, hidup ameh tenang, hatinya jangan bersandar kepada harta, tahta, pangkat, jabatan, tapi bersandar kepada pemilik dunia dan isinya, yaitu la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain teu aya deui pangeran iwal Gusti Allah. Lamun nu beunghar, lamun nu bungah teh ayeuna jalma-jalma nu loba mobil, ternyata teu saeutik tukang beca sarare tibra dina beca. Baaban Tibra we dina beca. Padahal geus aya arek naik beca kalinya si Imangna keur sare. Betul naik beca aja. Teu jadi di duitna teu datang ka sare. Sare. Coba kating kunaon? Nikmat. Tuh, bahagia. Orang yang kaya tidak sedikit punya kekayaan banyak, mobilnya banyak, rumah mewah, harta berlimpah, tetapi tidak sedikit hidupnya tidak tenang. Siunnya bising ayah bangsat. Ye, wah pikiran teh, ye duit di non pakai non teh, nu kotak teh, berangkas, bakatingku, siun teh berangkas, pagar oge make, pakai listrik mereka setrum. Tuh, jadi kebahagiaan ada di mana? Di hati yang ada la ilaha illallah. Alhamdulillah. Ala bizikrillahi tatmainnul. Ingatlah dengan berzikir kepada Allah hati akan tenang. Mau bisa tenang lamun teu boga zikir mah. Osok zikir oge tapi angger teu tenang meureun zikirna zikir nu teu boga guru. Zikir anu teu pake guru mursyid. Zikir anu dikira-kira. Tetep bingung, stres, galau. Tuh, jadi kebahagiaan satu ada di qalbun alimun, hati yang pintar. Hati yang pintar bagaimana? Di dalam hatinya tidak ada siapapun, tidak ada harta, tahta, pangkat, jabatan, yang ada hanyalah Allah, la ilaha illallah. Usaha sepi juga ala wes. Karena punya siapa? Allah. Boga naon urang? La ilaha illallah. Aya nu ngalelewe oge. La ilaha illallah. Aya hutang oge. Bayar. Walaupun banyak hutang tapi wajahnya ceria karena punya la ilaha illallah.
Alhamdulillah. Bersyukur alhamdulillah. Urang boga guru. Pantes atuh saur pangesabah lamun hayang beunghar ka dieu. Cenah kuring teh hayang beunghar tapi anggar usaha ti isin wae datang ka Abah ditaki geus ditaki teh kumaha bahagia geuningan. Teu beunghar oge sayana oge tetap di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Moal hareudang sabab boga la ilaha illallah. Alhamdulillah. Peluna mursid teh kitu. Peluna boga guru teh. Ulah ngadaguan di engke boga mursid teh. Padi titahna oge tuba liman ro'ani. Bahagialah orang yang telah bertemu denganku. Saur Kanjeng Nabi. Dan bahagialah orang yang telah bertemu dengan orang dan orang itu bertemu denganku. Dan bahagialah orang yang melihat orang, orang itu melihat orang, orang itu melihat itu ningali itu ningali aing. Saur Kanjeng Nabi. Artina kudu nyambung silsilahna meh urang meh urang bahagia. Jadi kudu naon sambungkeun silsilahna. Sambungkeun silsilahna lampu oge hurung aya kabel nyambung jeung aya saklarna. Lamun teu nyambung mah eueuh saklaran boh lampu angger poek. Itu jadi urang boga mursid teh kudu nyambung sanadna ulah jojo saha mursid anjeun Syabul Qadir. Pas Syabul Qadir mah pasti sadana ge naon ngabingbing ira panggihna maneh jeung Syabul Qadir. Lamun urang guguru mursid cukup we kanu tos maot nya geus langsung ka Syabul Qadir. Geus langsung ka Kanjeng Nabi. Teu bisa, kudu aya penerusna eta tuba. Bahagialah orang yang melihatku dan bahagia orang yang melihat orang itu melihatku. Artinya kudu terjaga terus silsilah. Ketika Syekh Mursyid tidak ada, cepat-cepat cari penerusna. Alhamdulillah. Saur saha eta teh? Kanjeng Nabi besar Muhammad. Bahkan Saur Syabul Qadir murabbi zahir, boga pembimbing anu zahir, nu bisa katingali, nu bisa diajak ngobrol, diajak sasalaman, tiasa ditingali kumaha ibadahna. Tah urang teh kudu boga mursyid anu kitu. Ulah mursyid hayalan. Apa mursyid hayalan? Eueuh teh ciri tapi dihayal. Ngahayal cukup we. Mitos aya oge. Mursyidna mursyid hayalan pikiran urang. Nah, urang mah alhamdulillah. Geus jam sabaraha ayeuna? Nah, nu kadua nama insyaallah lain waktu wae. Mudah-mudahannya insyaallah anjing diteraskeun di mana? Sepat. Anjing sana teh mana Kip? Di Sepat. Di Sepat. Jalan mana eta? Jadi saya Alif. Jam Dago. Oh, jam itu berarti biasa mun. Gunung Puyuh. Mangga diarantos sadayana enjing di Sepat. Sakitu wae akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.